Kieu pagawean maneh mah. Salaki teh nyaho dek init gawe. Kalah ngadon mewe karepeun golodog hayang kadang ikut tetangga. Akang mah kuat ka tega ka Nyai teh. Akang boga pamajikan deui, akang boga budak deui selain ti Nyai. Akang tega, akang teh. Yo, lain akang tega. Bongan saha Nyai tara ngadenge kana papatah nu jadi salaki. Diomongan unggal poe jang saha jang kahadean rumah tangga urang kene. Tapi pan maneh mah pedagong, bangarlah mau karep sorangan. Emang Nyai mah marah karep sorangan. Emang Kang Nyai macan bener. Terus sayang akang teh naon ayeuna? Nyai, deui mimiti detik ayeuna keneh. Hayang akang ayeuna mah Nyai ku akang ditalak 3. Sia. Papae sok akang arek mati lu ka kami teu naon ka mangga. Asal digantian. Digantian ku naon? Hayang naon pok? Ngomong. Hayang imah 4, mobil 5, motor genep. Ku akang ditedunan Nyai. Moal diingkekeun deui. Sok janji akang mah. Eta ukur ka hayang teh. Sumpah akang. Sumpah Moal akang. janji ka Nyai. Moal ditedunan. Nu kitu cetek atuh Nyai. Ka hayang maneh ku akang dilakonan. Ukur hayang imah 4, imah manuk dipangbelikeun. Ukur hayang mobil 5, mobilan dipangbelikeun. Ukur hayang sapeda genep ku akang dipangbelikeun elapna hungkul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sangat tunjai. Mohon Bapak ya, aduh. Tik peryogi naon itu ya? Bade ngaleraskeun STNK, Pak. SNK, mohon naon gitu cik ninggal. Mangga ku Bapak ditinggalin heula. Itu suara kami nama. Mohon, Mohon Firman Syah itu. Mohon. Oh, Pak Kudrat, ya. Iya mah kedah diperpanjang STNK-na. Diperpanjang. Alim apa? Nah, alim. Ieu STNK sakieu panjangna. Terus rek dipanjangan deui atuh pinuh pa dina dompet. Iya kemana sih angkotnya tadi nungguan nih asa tengah lewat ih. Susah pikir angkotnya. Duh, tadi ya tukang dukung. Tapi lalu tinggi. Tapi itu nih asa yang tahu sih kita ngeunah gitu dari tahu jadi cengek gitu. Tahu 10.000 sebungkus, tahu 10.000 sebungkus. Tukang tahu gini kan. Tapi duitnya 10.000. Tapi asa yang jeruk oge, isinya ngeunah ih jeruk dah. Cai maju nak, teh dicaian teh. Cai habis, cai asin. Jeruk 10.005, hayang tahu oge. Tahu di tarawan, tahu rasa jeruk 5.000. Tah, gini aya tahu rasa jeruk. 5.000 di Mang, tahu rasa jeruk nak 10.000-an weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Aduh, Kunaon Pak? muriang. Meriang. Lamun isuk-isuk sok tiris. Lamun naik kolecer. Osok lieur. Oh, sami atuh eta mah kitu mah Pak. Aduh, panas jeung tiris, Bu. Panas tiris Bapak teh. Iya. Nyantos atuh. Di pariosna ku abdinya Pak. Hobi Bang Marioskeun. Nuhun. Cing, ayeuna ningali heula socana. Jadi rada nilina kaluhur. Nah, soalnya ngalahin Bapak ini kalau awasna, oke, mohon. Jantan kieu Pak. Panyawat naon abi teh, Bu? Bapak teh kagungan penyawat koneng Pak. Naon ciri-cirina teh? Ta rambut yang maus Bapak koneng. Daging. Darah daging. Heh, tukang daging. Isuk-isuk geus gogorokan ngaganingan batur. Teu boga otaknya. Karasan Bu, teu nyanak otak, dicanak teh daging. Sereng ati, daging.
Duh, Om. Uing mah meuli mobil kalah karipu. Sugan teh genah karena mobil ka ditu ka dieu teh pikiran urang gitu. Boro-boro mobil uing mah geus mah mogokan. Jaba aina mikiran bensin mararaha bekilir urus lagi Pei, matakna ge ciga urang, Pei. Jadi boga mobil teh diakalan, bahan bakarna diganti ku cai. bahan bakar ku cai hebat maneh Oh, atuh ngan hanyakal, Pei. hanjakal kumaha Hanyakal nepi ka ieu teh maju-maju. Pemirsa, peserta nu kahiji gagal temenangkeun 2 juta rupiah. Ayeuna urang masih di ieu tepanempatan. Urang bakal ngundang peserta nu kadua. Buru atuh di kamera. Kang. Oh. Dikenalkan dulu Kang sama pemirsa Wicikawan. Oh, nami abdi Komoy Dirja. Abdi mah wanian mata ka dieu ge. Wanian. Nuhun. Ai sadi dinten pada melan naon Kang? Sadi dinten Nuhun. dagang sayur kok. Wanian dagang sayur. Mata wanian ge abdi mah kitu. Kang, Akang masih di ieu tempat. Nuhun. Peserta kahiji gagal. Nuhun. Teu bisa menangkan 2 juta rupiah. Sieuna. Anceunan tadi panggilnya kepala sekolah. Oh, Ieu Akang jadi peserta nu kadua. nuhun. Akang tos terang ieu sejarahna tempat. Itu dah tara maca buku abdi. Heeh bener. Emang eueuh na bukuna. Tapi kita ku abdi bakal jelaskeun lah sakedeuk. Jadi ieu tempat banyak sekali arwah-arwah penasaran. Korban pembunuhan, anu bunuh diri, nu disiksa. Ieu tempat miceun anak jin. Tah, Akang kudu aya di dieu 5 jam. Namun bisa wani di dieu tempat menang 2 juta rupiah. Mun teu wani Akang tinggal eta kamera. Aya kamera ya. Di tukang wahangan Nuhun. bisa kekampangan ka situ. Ya. Nah, kamera di dieu. Akang lambaikan tangan. Coba Kang lambaikan tangan. Ya, menyerah. Mulai bari seuri, mana aya menyerah seuri. Panwanian. Heeh. Siap Kang? Siap. Mangga. Selamat. Jadi bakalan dia abdi. Waduh. Di belah kenca aya nu seuri. Jika nama nuju pesta eta teh. Aya nu manyur ku cai lauk. Pemirsa, di sebelah kanan saya ada suara tulang. Tulang. Ada apa kau panggil-panggil aku kau? Aku lagi enak-enak tidur kau panggil-panggil aku. Dasar kau. Menyerah. Sugan teh lain tulang tukang nginjem ke duit. Menyerah. Hup.